Kecamatan di Kabupaten Bandung Rebo isuk-isuk 3 November 2021 mimiti ngalegaan. Di Namprona mangrebu-rebu imah warga KKMCA satu tas nampa kiriman tilalawak sejena kawas Kota Bandung Kecamatan Ciwidey tur Kecamatan Pangalengan. Nyekos kitu kaayaan caah anu ngeueum paimahan warga di tilu kecamatan di Kabupaten Bandung. Eta kecamatan anu tilu teh nyaeta Bale Endah, Dayeuh Kolot, sarta Bojong Soang. Meh 2000 imah di desa Dayeuh Kolot kakeum caah alatan limpas na Walungan Citarum. Eta caah anu ngeueum imah warga teh antara 100 tepi ka 150 senti. Kukituna, warga di eta lelewek kapaksa numpak kana parahu atawa mentah sancah anu ngeueum jajalanan, upama boga karepi inditan kaluar pakampungan. Pak Kades, ini untuk kondisi banjir saat ini itu seperti apa sih Pak Kades? Banjir pada hari ini yang tergenang di desa Dekor ada 12 RW. 12 RW ya, itu berapa banyak rumah sih Pak sekarang? Yang tergenang hampir kurang lebih lah 2.500 rumah. Cah deng-deng anu narajang ayeuna karandapan satu tas hujan ngecrek di Sabudeureun Bandung Raya tisaprak poe Salasa beurang 2 November 2021 tepi ka ngabalukarkeun cai anu ngamalir di Kota Bandung Kecamatan Ciwidey Turta Pangalengan museur di Kecamatan Bale Endah jeung Dayeuh Kolot. Rezitia Prasaja, Bandung TV.